Aya aki-aki eta naik bus, maksudna mah rek ulin cenah ka nyaba kampung. Eta dina bus si aki-aki teh diuk jeung gadis nu karek anak hiji mun bari ngagorok siga gadis eta teh. Nah, teu lila meureunnan si gadis eta teh lengut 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 meureun urang ceurik wae oe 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 cenah. Meureun ku bari tunut teh da meureunan ada budak gandeng purah oge ka susuna teh ka si budak teh. Si budak teh nyusu nyom nyom ka si budak teh. Nah, geus nyusu kitu teh suarageun meureunan si indungna teh katunduhan. Reup we si budakna teh ngalepaskeun susuna. Tah, tukung si lila ya gijrugan. Gijrugan eta si aki-aki kasuntrungkeun meureunan. Lep kana susu eta si awewe. Da ku haus teh mun dikenyot teh ku aki-aki teh da eueuh huntuan aki-aki teh cenah kenyotanna ngecerok. Eta mah dikecerok. Si kahudangkeun eta si ibu-ibu meureunnan pas tingali reuas lah. Nah, ulu budak urang jadi kitu jadi gede nah ku isan teh. Babalesna aki-aki keur ngantan susu. Eta pas ditanya, "Aki keur naon?" Si aki-aki bari terap. Heuh, wareg. Nyusu. Aduh. Geus tunjung eta aki-aki.